Urang aya Prabu Kian Santang, putra daripada Prabu Siliwangi, putra daripada Prabu Kitu Satwu Kencana, putra daripada Pajajaran. Jadi ti kerajaan Pajajaran. Dek nanya kamu Haji Pendi, ai kerajaan Pajajaran letaknya di daerah mana? Bandung. Tuh kan, tama pasar Pajajaran. Ya Allah, nembak ulah disangkanya nadi ajak ku Haji Agus, Haji Sarua pinter atau itu. Diajak mah, jeng lain tu diberi nyaho. Isuk-isuk diberi nyaho, lohor ke sebuah. Maghrib diberi nyaho, atau jam 12 ke sebuah. Eta ilmu bisa gitu ilmu. Layalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Singkat nabai ya mah, tahun 1315 Masehi diangkat Prabu Kian Santang jadi panglima perang. Kulantaran nyana diangkat jadi panglima, nyana neangan musuh di Bogor sahanu jago, di Jawa Barat sahanu jago, di luar Jawa Barat sahanu jago. Bebejalah kabapana Prabu Siliwangi, abah kula diangkat jadi jelema sebagai panglima perang, asana datang ka saat ieu can nyaho kagetih kula, hayang nyaho kagetih kula tunjukkeun bejakeun sahanu panggagahna khususnya di Jawa Barat, umum nama di Indonesia atau di dunia. Eta bapana teu bisa ngajawab, teu bisa ngajawab. Cek bapana eueuh deui nu panggagahna mah nu mantak anjeun diangkat jadi panglima teh saat ieu mah anjeun nu panggagahna. Eueuh deui. Perang jeung saha bae moal anu mahi ka anjeun mah. Keur ngobrol kitu jol aya aki-aki. Cek aki-aki teh ya ulah kitu sebab dunia lain Indonesia doang. Kerajaan lain di Indonesia hungkul. Bisi hayang nyaho nu gagah saat ieu panggagahna sadunia eta ayana di Mekah. Ngaranna sahaki? Ngaranna Sayyidina Ali. Barang geus gabejaan kitu leus eueuh aki-aki. Nyana terus bae neangan, neangan jalan ke Mekah yang kapanggih jeung Sayyidina Ali. Padahal Sayyidina Ali teh kapan geus maot jauh. Iyalah kehebatan Sayyidina Ali. Karamallahu wajah. Di alam barzah nyana mah bisa muncul. Nyana neangan jalan kumaha carana hayang ke Mekah. Dipapatkeun ilmuna eta mah sarua ilmu eta mah sebab nyana encan Islam jeung ilmu nu dicekel ku Haji Pendi. Nah, eta babacaan ge boro-boro urang jing ge teu ngartieun. Eta hebatna Haji Pendi. Nu mantek nyana kukula dianggap bisa bahasa eta, bahasa jin, nyana ge termasuk minjumlatih. Akhirnya dibaca babacaan eta langsung sehiber datanglah ka Jidah. Begitu datang ka Jidah luak-liuk tanyaan eueuh. Begitu tanyaan eueuh ka saha ieu si nanya katigali di kajauhan aya aki-aki diudag ku nyana barang diudag. Kabeneran, kapanggih jeung aki-aki tadi tanya mirip-mirip jeung anu harita aya di kerajaan. Aki-aki teh asa siga kieu. Lah lamun ku urang di deuleum mah meureun siga eta bae aki-aki teh. Nanda itu mah gagah ieu mah wallahu alam. Tah barang nanya
Aki, hari ini negara naon? Jidah. Jidah ke Mekah deket? Deket. Oke. Cak Aki, emang ayah naon kulah yang kepanggil jungaran Sidina Ali Bejana pangjago na? Bener. Cekiana. Bisa mulai yang kepanggil? Lain bisa deh, hayu diantar. Nah, lamun Aki dah diantar, kulah bunga luar biasa. Ya, antar. Hayu. Terlempang sekitar 50 meter cek si Aki. Aduh, ampura jang. Tungket Aki tadi tuh diurut ngobrol orang, tinggalin. Coba pang mawakeun ka dieu. Pang mawakeun, cepet. Lompat. Langsung aya tungketna di dinya cabut. Dicabut teuas. Sakali teuas, dua kali teuas, tilu kali teuas kene bae. Sia tungket ayah-ayah baik, ngehesekin ke aing dipapatkan punya na, bahasa cuas-cuas na nu tadi teh begitu dipapatkan diangkat Masya Allah lain kaluhur bagi kehandap sekali deh angkat maka papat anu luar biasa bagi kehandap katilu kali diinyakin kaluar getih sabulu-bulu didinya nyana ngehuleng si Aki datang deui yang ayah tungkena ayah atuh lain diangkat beuh ki horeng ieu mah tungken meureun jadi ka jero teu bisa kaangkat ieu baki teu bisa kaangkat coba ku Aki bismillahirrahmanirrahim diangkat jaba bari masyaallah cekian santang babacaanna kok aneh. Babacaan aku aneh. Cek aki-aki ente boga kesulitan naon bae, boga kesulitan naon bae. Bacaan bismillahirrahmanirrahim. Lawang hese dibukana sok bacaan bismillahirrahmanirrahim. Mentak Haji Pendi pernah harita lawang na dikunci maca bismillah. Ngencengan. Horegan bismillah ge lain sa bismillah-bismillahna. Lamun bismillah make sungut doang mah atuh pamalingan ge bisaeun. Atuh pamalingan ge bisaeun, DPR ge bisaeun maca bismillah. Atuh pan wallahu aalam ka dituna mah. Ya pemerintah ge aya di ceramah maca bismillah heula, ngan nyaho ingetna ka Allah eta bismillah nyaho ingetna. Ka mana? Acuh ka pemerintah sia mah jahe. Dasar pikiranna ka jahe mah. Waduh, dasar pemajikan agar maut, geus maut. Ingat tak adinya banyak. Berarti bener ya, Mbak. Tadi di mobil gitu, cenah kira-kira di Cikarang ayat tuh ayam ayam sanu daek. Ya Allah ya Rob. Nah bacaan Bismillah. Akhirnya nanyakeun manehna ki baca Bismillah eta aya syarat teu lamun hayang manjur. Aya syaratna kumaha? Syaratna kudu maca dua kalimat syahadat. Nah, kebehlah kita mah urusan maca dua kalimat syahadat penting kula kapanggihna jeung Sidina Ali. Hayu, hayu kapanggih jeung Sidina Ali mah hayu. Diajak ku si Aki leumpang di jalan aya nu nanya. Cek nu nanya teh, Tuan Ali, munya di mana? Kagetnya. Di anu leumpang deui. Ke aya dieu nu nanya. Sidina Ali di mana? Mun bahasa urang nya bahasa Arab. Ieu anu beki pertanyaan bae dina hatena asal ieu Sidina Ali heuh. Asal ieu jagan. Tilu kali jelema nya sasalaman nya nanya nya pelukan. Akhirna nya nanya ka ieu yeuh ka nu katilu. Mun ceuk urang mah ari ieu emang saha masih ieu lah Sidina Ali. Masyaallah. Atuh langsung ditangkep. Atuh lain bebe jati tadi. Ngisin-ngisin kula bae. Paingan eta tungkeun ku kula diangkat teu bisa. Aju ku anjeun mah bisa. Nah, kuari geus kajahoan bahwa kula Sidina Ali ente kan di Indonesia teh neuk neangan jago. Neuk hayang tarung. Henteu. Boro-boro tarung jeung jelema ngangkat tungkeun geus teu kuat. Tah. Jelema arif. Wali Allah, kekasih Allah, teu kudu gelut teu dakwah teh. Ngarupa-ngarupa bae, henteu kudu woh, boros. Atuh, ieu mah yeuh.
Iya, tadi pendi mundakwa. Lain ngalobaan Islam. Lain ngalobaan lain, lain ngayakin lain yakin ngalobaan lain. Bahkan anak nage arindit. Ayolah akibat lalagaan dakwah nu asli seperti tadi. Bil ahwal, bil af'al, karak bil akwal. Masya Allah karim. Kos kitulah akhirnya dipeluk. Sangat jadi peluk. Kula minta jampenu tadi. Cik Sayyidina Ali bisa dibikin jampenu tadi. Asal baca dua kalimat syahadat. Ayna kaula. Baca dua kalimat syahadat. Sok. Dibaca. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Beres. Langsung berangkat ke Indonesia. Hibar teu bisa. Lantaran babacaan anu tadi makan babacaan Hindu. Kuari makan geus Islam. Kunyana dibaca babacaan-babacaan anu tadi teu manjur. Akhirna maca bismillah, bismillahirrahmanirrahim. Rada hampang, tapi can bisa hiber. Rada hampang. Coba Bang Haji bismillah, coba kikituan coba. Baca sekali, baca dua kali, tilu kali dibere cara ku Sayyidina Ali. Hei, anjeun teh ayeuna geus Islam, deuk hiber ka Indonesia moal bisa make bahasa jeung wirid anu sok dipake ku anjeun, bacalah bismillah jeung bacalah ieu ye. Wali bejakeun anu ieu ye nama. Bismillahna baca 9 kali ulah napas, tambahan baca ieu peureum, sok berangkat. Dibaca sesuai jeung perintah Sayyidina Ali. Datanglah ke Bogor. Tidinya menghadap ka bapakna bebeja bahwa kaula selama ieu teu aya nangtangan Sayyidina Ali nu gagah teh ternyata lain sembarangan horeng gagah teh gagah zahiran wa batinan kula geus asup Islam. Bendulah Prabu Siliwangi. Akhirna indit Prabu Siliwangi. Geus teh indit tetep bae anjeunna kan diangkat jadi panglima terus dakwah. Dakwahnya terus ngajakan Islam, ngajakan Islam. Ngan harita aya jelema nu ngomong, Prabu, ari anu Islam mah biasana sok disundatan. Nah, sekarang ku lagi inget, ku lagi harita ku Sayyidina Ali disundatan cekena. Maka wari ente nu pageulan disundatan. Mangga, disundatan ku nyana, aya disundatanna kabeh. Kabeh henteu disesakeun jang pamajikanna jeung tunggul-tunggulna bea kabeh didinya lah langsung ngagoler bae bae atuh kabeh bea. Maka pas di daerah anu disundatan paeh teh eta teh lemburna ngaranna Islam Salam. Islam Salam nah atawa Islam Nunggal. Islam Nunggal nu kabelah dieuna, nu kabelah dieuna dibahasakeun ku urang Garut mah Salam Nunggal. Tadina mah Islam Nunggal. Kulantaran rada hese dilempengkeun Salam Nunggal. Tidinya Sayyidina Ali ka Mekah deui hengga pageh jeung Sayyidina Ali lantaran nu disundatan paeh bebeja nyana Bang Ali hampura kula ditunjundatan ku kula mah teu paeh. Ai itu mah pae kumaha cara nyundatanna dibeakeun kabeh atuh deuleuhul. Deuleuhulan nu maneh beakeun teu. Henteu atuh ulah kabeh-kabeh. Maka dibere cara nyundatan Gus Sayyidina Ali netalah seperti pengkong-pengkong nu baraheula. Akhirna langsung hiber deui ka Indonesia, kujada disundatan simpreng-simpreng-simpreng-simpreng. Nah, ieulah sejarah nyundatan. Di samping eta Prabu Siliwangi kaditu deui guguru nyundatan, oge guguru-guguru keislaman untuk keyakinan-keyakinan supaya mantep deui nyana di ditu diganti ngaranna nu tatadina Prabu Kian Santang diganti ku Sayyidina Ali menjadi Sunan Rahmat. Sunan Rahmat baliklah ke Indonesia. Begitu balik ke Indonesia manehanna terus dakwah nyundatan terus manehanna bebeja ka bapana Prabu Siliwangi. Prabu Siliwangi diajak Islam tetep teu daek sekali dua kali tilu kali ketika Sunan Rahmat keluar dakwah Prabu Siliwangi manehanna
dengan bahasa manehanana meminta kakaruhuna supaya ieu kerajaan dirobah menjadi hutan. Maka seketika etalah umbung-umbungna asup Islam, Raja Pajajaran dirubah sakicep menjadi hutan. Konon anu kuari terkenal hutan tersebut adalah nu aya di Bogor, ngaranana karang aja pendek. Nu di Bogor teh nu sok aditu ka dari tu jalma. Leuweung teh leuweung naon leuweung? Naon? Lain ya atuh disebut. Naon? Wahaya. Nu di Bogor nu sok rame. Masyaallah teh si Uga nyaho nya. Nah. Ya udah di bejaan. Etalah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirnya balik Sunan Rahmat ka kerajaan berubah, sengesna berubah menjadi hutan. Nyana mohon ka Gusti Allah supaya bapakna muncul, barang muncul berubah menjadi mau. Nah iyalah nyana dumadeus ka Gusti Allah, ya Allah ya Rob, ieu teh maung lain samaung-maung, nah ieu teh abah kula, coba supaya bisakeun ngomong ku Gusti Allah, maung dibisakeun ngomong. Akhirna walaupun wujudna wujud maung, diajakan ku kian santang nungis berubah menjadi Sunan Rahmat supaya maca dua kalimat syahadat. Tidinya nyana tetep godeg diudag ditepak ku Sunan Rahmat, lompat begitu lompat terus diudag, lompatlah ke Garut ke Guha Sancang. Maka cicinglah didinya lantaran aya alamat, cek alamatna ulah diudagkeun antep anjeun bapak-bapak di mana-mana. Anjeun hayang kapangih jeung bapak, coba anjeun datang jeung keturunan-keturunan anjeun, datanglah ka Sancang. Maka kuari masih sangar kene mun hayang kapangih jeung mau datang ka Garut ka Guha Sancang atau leuweung Sancang. Ngan ai hese-hese teuing mah atuh jasi eta ge rupana kadang mau ieu. Kadang-kadang mau ieu geus sarua bae. Nah, ieu mah mau tutul bareng nya. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Akhirna baliklah Sunan Rahmat ka Pajajaran nu geus berubah menjadi leuweung, nyana nyokot taneuhna. Saengeusna nyokot taneuh dikuatkeun ke peti sekitar segede kieu petina yeuh, dibawa ku nyana hasil istikharah manehanana. Ieu peti nu geus aya taneuhan bakal jadi ciri di mana peti ieu godeg teh oyag-oyagan robah. Berarti kula cicing didinya tafakur sampai maut. Dibawalah ke Gunung Tasikmalaya, ditenden didinya selama satu minggu terobah tegodeg. Dibawa deui ke Gunung Cirebon, Gunung Ciremai, dibawa ditenden deui dihareup nyana bertafakur ke Gusti Allah. Saminggu cicing bae terobah tegodeg. Dibawalah ke Gunung Suci Garut, ditenden ka karek sapeuting doang, ieu geus godeg. Nah berarti kaula kudu cicing di dieu. Dirobah godeg teh menjadi godog. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Terus manehanna tafakur, terus manehanna mujahadah di gunung eta, lain berarti can jadi wali Allah untuk terus naikkeun makomnya na, naikkeun pangkatnya na, jeung embung balik deui ka Pajajaran. Kerajaan-kerajaan diserahkeun kabeh ka ahli waris anu sejenna, manehanna nama hirup menyendiri tafakur eueuh nu nyaho mujahadah riyadhah terus di gunung suci datang ka maot. Kitulah para jamaah muslimin wal muslimat, cerita asal usul tentang nyundatan. Berkeliaranlah akhirnya guru-guru anu bisa nyundatan asli dari Sunan Rahmat, terus ke Karawang, terus ke Cikarang, terus ke Tangerang, terus ke Serang, terus ke mana-mana. Baheula mah di sundatan sakaligus aya babacaan khusus di Sunan Rahmat, ti dituna ti Sayyidina Ali karramallahu wajah.
Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Maka mautlah anjeuna di luhur gunung suci Godog, tadina Godeg, kemudian aslina nyana ngaran Prabu Kian Santang, dirubah diganti ku Sidina Ali menjadi Sunan Rahmat Suci Godog, berarti keturunan Pajajaran. Nah iyalah anu terus dakwah. Alhamdulillah Jawa Barat khususna, umumna nyebrang terus ke Lampung, terus ke Kalimantan. Iyalah Sunan Rahmat Suci nunyana mengakhiri hirupna sorangan di luhur gunung. Mantak besi aya di Cikarang kuari anu haju hirup sorangan, eta ge buat teuing ulah sok suuzon meureun nya, eta ge termasuk aya tetesan gede hutang. Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lantaran baturku lagi kadang-kadang ieu nyorangan. Nyorangan kadang-kadang ditanya ge teu daek nembalan. Atuh, horenganan teu jauh urusanana seperti tadi. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, sesuai jeung naon kitu garana hajat ieu sesuai ejeng maksud Haji Rusli nyundatan silsilah nyundatan seperti tadi, insyaallah simkuring malam iya istirahat, kemudian isuk menuju Garut ziarah ke Raden Rahmat, diangkat menjadi kitu Prabu na dilengitkeun sebab eta mah kehinduan baheula, maka dijadikan adalah ngarana Sunan. Sunan eta asli nama cek Sunan Ampel adalah Sungsuhunan. Sungsuhunan eta pangluhurna mun dibangunan. Geus lamun aya seorang wali kahiji, kadua, katilu geus jadi mursyid, maka disebutlah Sunan. Kuari ge loba ye di Cikarang Sunan-Sunan. Loba alhamdulillah kula gengadeng Karawang Cikarang geus loba Sunan ye, masyaallah karim alhamdulillahirabbil alamin. Eta mah kudu hubunganana jeung nu gendut eta di desa kareh Sanen, Sunan Sanen. Sebab nyana di ditu aya kali jodo. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, ila para aulia Allah, lamun wali sanga geus jelas Cirebon, kemudian Banten, ayah hiji nu mencil di dia, ia adalah Sunan kitu Raden Rahmat anu nyana diangkat jadi panglima 13-15, kemudian 13-50 manehanana naik ke gunung. Lamun 15-17 datang ke 15-50 seberapa tahun itu? Berapa tahun? 77 tahun nyana naik ke gunung, 7 tahun di luhur gunung wafat. Insyaallah sekilas di sejarah kewalian aya lamun dicaritakeun kitu guru-guruna kabeh terterang ngaran-ngaran, keluargana terterang ngaran-ngaran, nyana di pajajaran kamanehna kalima, kemudian anak-anakna Prabu Siliwangi kabeh tertera, dan lain-lain sebagainya aya selembaran-selembaran di kitab-kitab anu teu bisa dijual belikeun, ya mah nyaritakeun sejarah tentang asal-usul nyundatan. Beusi Bang Haji Pendi hayang disundatan kedua kali, insyaallah di dia besi ayah rangda umurna kira-kira 35 tahun bikin kaji mamin, tapi lamun ayah nu 80 kamana nak. Sakitulah ala kadar disim kuring. Nah maka terakhir kitu hapunten dina samudaya kalepatan.